Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu di mana wae ayana wadia balada kisadaya. Tebang dangu deui saperta biasa di acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda di kanal YouTube Tepas Sunda, tepas tempat ngariungna para penggemar dongeng Sunda anu mika cinta kana dongeng Sunda. Daramang sadayana, alhamdulillah upami daramang manya, mugi-mugi wae sadayana tetep dipapadinanan kesehatan lahirna sinareng batina dijag-jag waring kaskeunnya. Oge dilancarkeun rezekina ditebihkeun tina sagala mara bahaya sarta balaina. Amin ya robbal alamin. Urang ngareueuh deui pamirsa sadayana, ieu mah lalaunan we bari ngeureuyeuh bari nikeureuhnya nyarengan deui pamirsa anu nuju reureuhnya bari ngadaweung dipayuneun kopi atanawi banrek bajigurna urang ngeureuyeun raskeun hanca anu katuna dina jejer lakon carios satria langlang jagat. Ayeuna teh tos dugi bagian anu ka-85 pamirsa. Tos sakaraosnya tos 85 deui. Kumaha terasna ye carios urang Bandungan we sasarengan sakadap deui. Kanggen lambean pisan manco lambean pisan ngadangukeun mangga ulah asa-asanya kantun di subscribe wae di toel pelebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami yakin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun kasadaya nu parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng aki. Mugi-mugi wae sadayana aya dina ginanjar kawilujengan. Urang kereyeuh deui hancana urang amparkeun deui sama kawitanana atuh sor bajigur sareng caneprot nanya. Mangga kaparayun sadayana prung Akang geus hasil ngarubuhkeun rangka culak Kang. Cekirana bangun bungah naker tuluy nangkep pageuh ka Sanjaya. Kabeh ge seuri gumbira, kabehan ge ngarasa ngemplong lugina hate sarta kataji ku Sanjaya. Komo utamana mah Ratna Prawitasari anu ditatadi ge teureun-eureun. Netep ka Sanjaya sabab kataji pisan ku kasaktian si Jajaka. Kita tadi gerat nama netep terus karena rupa kasepna jawara pedang dewa tapi kamanehna teh poho pikeun ngiceup. Tapi kagumbiraan eta ngaradak surud sabab kadenge aya sorang ahiemna kuda tiarah tukang. Kabehan ge gancang malik sarta netep ka arah datangna sora. Aya hiji kuda kabirengeuh ku kabehan, kuda teh warna buluna hideung meles. Anu datang ditumpakan ku saurang jalma jangkung badag. Beungeutna budi amprotan pikasieuneun. Baribukna jabrig awut-awutan eta jalma make jubah buludru warna hideung anu sisina dihias ku sulaman warna tarat. Kusulaman gambar tarate warna bodas sarta di tengahna katempo warna emas. Nyai congkel nyawa ngaranjuk ningali eta jubah anu dipake ku genderuwo abang.
anu geus mung disebut deui genderuwo sabab geus ngalanih dirina sorangan ku gelar anyarna, nyaeta malaikat jubah karamat. Genderuwo najeun ngariung dia tempat keur neneangan jubah karamatnya. Pohokeun eta jubah karamat, tempo tingali ku kabehan. Jubah karamat geus dipake ku kaula. Kaula jalma pangkuatna ayeuna di alam dunya. Gelar kaula malaikat jubah karamat. Nyai congkel nyawa, rek ngalengkah maju tapi Sanjaya gancang merei sarah ku kicepan panona. Sangkan Nyai congkel nyawa teh ulah nyieun gerakan naon-naon. Sanjaya gancang ngalengkah maju ngadeketan ka genderuwo abang. Sikepna tenang leuleuy tapi leungeun kencana mah geus nyiapkeun pedang ukir kencana anu masih aya di jero sarungna atawa sarangkana. Sedengkeun anu sajena tetep cicing di tempatna. Neuteup bari hatena tagiwur deg-degan. Nah eta teh jubah teh bener jubah karamat, malaikat jubah karamat? Tanya Sanjaya pasomona kalem teu nunjukeun rasa mumusuhan. Bener, lamun teu percaya tanyakeun dah ka sini ni peot itu tuh. Walon malaikat jubah karamat bari nunjuk ka arah Nyai congkel nyawa. Nilik tina warna sarta bentuk nano endah kuring percaya. Lamun eta teh jubah angker. Lain jubah angker belagu tapi jubah karamat. Sorongot genderuwo abang. Hai, enya kuring kacaletot jubah karamat anu sakti tea. Tangtuna anjeun ge saurang jalma anu sakti. Satami banda ilmu anu luhur. Cek Sanjaya deui bari imut ayeuna mah. Bener, bener. Genderuwo abang teh katempo gumbiran naker narima pujian ti Sanjaya. Kumaha lamun ditukeur weh jeung pedang emas? Cek Sanjaya deui. Ditukeur jeung pedang emas. Wah, deh, kuring deh. Keula, dengekin heula malaikat jubah karamat. Tempas Sanjaya. Pedang emas ya teh kacida hadena, alus pisan, tingali ukiranna endah pisan. Seret Sanjaya ngaluarkeun pedang emas dina serangkana. Sanjaya nembongkeun ukiran dina badan pedang ka malaikat jubah karamat. Tuh pan, endah pisan pan. Ieu teh, ukiran teh mangrupakeun ukiran karamat. Sawaktu genderuwo abang milu merhatikeun kana ukiran dina pedang ukir kancana, ngadadak sakilat Sanjaya dina gerakan anu cepet naker nojoskeun pedang ukir kancana kana dadana genderuwo abang. Hiuk jreb. Pedang depas pisan nembus kana jejantungna genderuwo abang. Genderuwo abang anu masih diuk dina tonggong kuda panona molotot. Tuluy ngapurileng sedengkeun bahamna calangap. Kalayang blub. Awakna rubuh labuh tina tonggong kudana, nyawana ge pegat ngalayang saharita. Sanjaya gancang ngalaanan jubah karamat tina awakna genderuwo. Sedengkeun kabehan anu nyaksian ukur ngahulang bari olohok. Kabehan ge teu nyangka sacongobuk lamun Sanjaya bakal nojoskeun pedang dina gerakan anu kilat naker. Kabeh teu nyangka lamun Sanjaya teh boga rancana kawas kitu. Kirana mah malah sempet hariwang ngadenge Sanjaya rek nukeurkeun pedang ukir kancana jeung jubah karamat. Sanjaya teh memang ngahaja ngalakukeun eta sabab apal
Lamun malaikat jubah karamate lain lawanen. Sakumaha ge hebatna ilmu anu geus dipipanda ku dirina. Bakal taya gunana naon lamun dipake pikeun yang hareupan kehebatan daya cipta jubah karamat. Sabab pipikiran genero abang unggal detikna bisa ngahadirkeun musibah sarta ajal pikeun sahabay oge. Di dieu fungsina uteuk sarta akal jeung kapinteran anu bisa ngelehkeun kasaktian anu sakumaha hebatna oge. Pikeun ngalawan pipikiran jahat genero abang, sanjaya ukur perlu ngalihkeun perhatianana supaya musuhna jadi balangah. Kabehan kakarek sadar sanggeusna sanjaya nilepan jubah karamat sarta diasongkeun ka Nyai Congkel Nyawang. Tarima ye jubah nini, simpen deui ka tempat asalna, sarta tutup bae sing rapet lawang pikeun asup ka jero makam teh. Ulah tepi ka aya deui jalma anu bisa kaluar asup ka jero makam Prabu Indrabayu. Cek Sanjaya. Sanjaya, Nyai Congkel Nyawa narima eta jubah ku dua leungeuna bari panona cari nakdak. Hatur nuhun pisan kana bantosan Kanjeng Panglima. Kaulah bingung kudu kumaha atuh malesna kahadean Anjeng Panglima ieu. Balas bae ka jalma sejen anu ngabutuhkeun kana pitulung sarta kahadean anjeun ini. Ayeuna tugas kuring teh geus rengse. Pedang ukir kancana geus aya di leungeun kuring. Sarta jubah karamat geus aya di leungeun ini. Sigana urang kudu papisah pikeun sawatara waktu. Lamun seug aya anu wani maling deui eta jubah karamat, bejakeun ka eta jalma lamun kuring Sanjaya Galunggung, muridna yang sora tanpa rupa anu bakal nyang hareupan dirina. Ngadadak aya jalma anu nyarita. Kaulah satuju. Kabehan langsung malik arah datangna sora. Kirana mah langsung imut sarta langsung nyarita ningali saha jalma anu anyar datang. Nyai Guru Ibun Salju. Nu datang teh jalma sakti tipa guron heulang bodas anu ngahaja turun gunung kaluar ti kuil heulang bodas sabab salempang pisan kana kasalametan Sanjaya anu keur maluruh pedang ukir kancana. Kuring geus hasil ngarebut pedang ukir kancana Nyai. Cek Sanjaya bari ngadeukeutan ka Nyai Bun Salju. Ratna Prawita Sari oge milu ngadeukeut. Sembah baktos ti jisim abdi kaunjuk Nyai Guru. Cek Ratna bari ngeluk sarta rengku hormat ka Nyai Bun Salju. Si horeng si mana horeng Ratna Prawita Sari teh geuningan. Muridna keneh Ibun Salju ti paguron heulang bodas anu diusir ti lemah abang kusabab kudu ngajalanan hukuman. Manehna pernah ngalanggar hiji pantangan. Katarima pangabakti hidup Ratna. Kaulah mere ampunan kena kesalahan hidup sarta ngahapus kena hukuman hidup. Hidup teh kudu milu deui mulang ka paguron heulang bodas. Walau Nyai Bun Salju bari imut. Hatur nuhun Nyai Guru. Unjuk sumangga jisim abdi ngiringan bae kana titah Nyai Guru. Sanjaya oge parantos nyalametkeun jubah karamat Guru. Jubah karamat? Oh nya. Kaula teh kakarak ingat ieu tempat teh mun teu salah mah patilasan tarate dewa nya. Di mana Prabu Indrabayu dimakamkeun? Bareng jeung permaisurina anu ngaranna teh Sendang Kedaton. Hah? Sendang Kedaton? Lain eta mah ngaran aslina Nyai Congkel Nyawa. Cek Sanjaya. Lain.
senang kedaton mangaran pamajikanna Prabu Indra Bayu. Lain Nyai, senang kedaton mah ngaran Nyai congkel nyawa kuncen panjaga patilasan makamna Prabu Indra Bayu. Mun Nyai teu percaya, urang tanyakeun ka jalmana Sanjaya Malik ka tukang neneangan Nyai congkel nyawa. Ini, ni, Nyai congkel nyawa. Wanehna ngareung ngiti gigireun kaula Sanjaya. Nu ngawalan teh Ki Sono Keling. Sanjaya tu jadi ngahuleng. Lamun kitu, Nyai congkel nyawa teh sabenerna mah jelmaan ti permaisuri Prabu Indra Bayu. Tisaprak harita Nyai congkel nyawa teu pernah deui nembongan ngaleungit manehna pikeun salilana. Hiji bayangan ngolebat ngaliwatan leuweung di suku hiji pasir. Jalma-jalma nyebut eta pasir teh pasir mata langit. Eueuh saurang ge anu wani ngaliwat atawa ngasruk ka jero eta leuweung pasir mata langit. Sabab sieun tiga bros atawa labuh asup kana hiji liang badag anu jero naker nu aya di eta leuweung. Liang teh kasamarkeun ku tutuwuhan anu ngaramat kanal nutupan eta liang. Jadi sakilas mah teu katempo sabab hese pikeun kacirina. Tutuwuhan anu nutupan eta liang kawas hiji jebakan maut pikeun jalma atawa sasatoan anu ngaliwat. Sabab pasti nyangkana mah eueuh liang dataran biasa anu eueuh liangan. Padahal mah di dinya aya liang badag anu pikasieuneun, eta liang teh katelahna sumur tembus jagat. Ukur jalma-jalma anu sasab, anu kalangsu, anu wani asup ka eta leuweung. Nya salah sahijina teh saurang jajaka. Make papakean sing sarua bodas, rurupana kasep ngalempereng koneng bukna panjang satonggong. Dina tonggongna katempo nyandang pedang warna beureum. Pikeun para pamiarsa mancomania atawa pamiarsa tepas Sunda mah tos moal bireuk deui ningali ciri-ciri eta jajaka kawas kitu teh. Para tokoh dunia pasilatan ngagelaran eta jajaka Jawara Pedang Dewa. Aya oge ayeuna mah anu nyebutna Satria Langlang Jagat. Sabab tugasna anu ngumbara ka ditu ka dieu Langlang Jagat pikeun ngabasmi kajahatan sarta nanjeurkeun bebeneran. Nyalametkeun pirang-pirang pakarang atawa benda pusaka. Tina jamahan leungeun-leungeun jalma jahat anu sasab. Eta jajaka teh taya liang Sanjaya Galunggung. Sanjaya tepi ka eta leuweung teh sabab ngudag-ngudag hiji kelenci anu bakal dijadikeun ganjal beuteungna anu kukurubukan menta dieusi. Kurang ajar, lincah pisan. Kamana bie teh lompatna? Tapi asana mah kana rurungkunan belah ditu tuh. Keun ku aing sia dicegat di belah dieu. Gerendeng Sanjaya. Sanjaya kekatayapan jujuring kangen lalaunan kana rungkun anu bala. Panonan eutep seukeut ka handap rungkun bari teu ngiceup. Napas nagi ditahan, sangkan teu nimbulkeun sora anu nyurigakeun. Keur kitu, corelat. Gajleng. Hiji bayangan bodas rupana kawas kelenci ngagajleng kaluar ti handap rungkunan. Tuluy lumpat nyusup ka arah rungkunan jarangkung tapi eueuh cucukan. Atuh Sanjaya ngagentahkeun sukuna, blesat lumpat ngudag kelenci. Sanjaya narabas rungkunan jarangkung satangtung leuwih dirina. Brus, cedak. Aduh, jadol. Sanjaya ngagoak nahan kanyeri bari jeung mundur sarta gogodeg. Sirahna teh tidagor nubruk kana batu anu teu katitenan deui sabab katutupan ku rungkunan anu jarangkung. Tarang irung sarta gadona karasa nyeri. Aduh, untung tulang irung aing teu potong yeuh.
Gerendeng Sanjaya bari nyampaan beungeut na. Keur kitu bayangan bodas kelenci leuweung ngolebat deui kaluar ti rungkunan sada lompat ka kencaeun awak Sanjaya. Atuh Sanjaya teh gancang ngagajleng ka arah lompatna kelenci bari langsung ngagabrug. Beunang si ayeuna mah. Sanjaya ngagabrug ka arah kelenci kawas maung anu ngagabrug mangsana. Dua leungeunna geus hasil bisa newak eta kelenci. Kelenci leuweung warna bodas katempo teterejelan hayang leupas. Tapi leungeunna Sanjaya beuki pageuh nyekel eta kelenci. Sanjaya katempo bungah sabab beuteungna bakal keusian ku beuleum daging kelenci. Tapi panon herang si kelenci neuteup ka Sanjaya kawas anu menta dikarunyaan. Maneh mah. Gerendeng Sanjaya hatena mimiti teu tega pikeun maehan eta sato. Kunaon maneh mani pikarunyaeun atuh kelenci? Kuring jadi teu tega yeuh pikeun ngadahar maneh. Bener-bener teu tega aing yeuh. Tapi kuring teh lapar kelenci. Sora beuteung kuring kadenge meureun kumaneh ge kelenci kawas lisung anu ditutuan ku halu. Hampura kuringnya. Maneh teh kudu jadi si beuteung kuring. Cek Sanjaya nyarita ka eta kelenci. Si kelenci kalah ngicep-ngicepkeun panona bari beungeutna katempo sedih pisan kawas anu pasrah kana nasibna nu bakal jadi kadaharana bikin manusia. Sanjaya jadi begitu tega atuh hantuk nama Sanjaya mutuskeun pikeun ngaleupaskeun eta kelenci. Kunaon atuh beungeut maneh teh? Lain goreng patut bae. Sangkan kuring teh tega ngadahar maneh. Beungeut maneh mah atuh mani lucu kitu, manis sarta pikarunyaeun. Kuring teh jadi teu tega. Jung ka itu, init kuring teu tulus lah ngadahar anjeun. Cek Sanjaya bari ngaleupaskeun si kelenci. Si kelenci ngagajleng tuluy malik ka arah Sanjaya, gigi ceupan sabura kali kawas nu ngarti. Kawas anu nganuhunkeun. Saterusna mah manehna ngagajleng asup kana rungkunan anu dauna rarubak. Sanjaya ngagero ka arah si kelenci. Kelenci, ulah poho nya panggeroankeun aja gatawa banteng lah. Anu galak sakalian pikeun gaganti maneh. Sanjaya culang cileung, neneangan tutuwuhan anu bisa didahar. Pikeun ngaganjel beuteung anu beuki karasa murilit. Sawaktu Sanjaya tetanggahan katempo aya buah limus geus karoneng. Tinggarantung rarangeuyan dina batang-batang tangkal limus anu luhur. Tangkal limus teh teu pati jauh jarakna ukur genep lengkah 7 lengkahna di belah kenceun jawara pedang dewa. Sanjaya nyarengeh seuri. Ah, lumayan we lah. Sanajan limus ge tapi sok atil getang. Kana bibir teh getahna ta sok atil mah. Ah, tapi daripada aing kelaparan, mendingan ge ngadahar limus keun we wajar atil seutik mah. Sanjaya gancang maparah Ramona. Ngawangun sindreuk. Tuluy nyindreukeun Ramona ka arah cupat buah limus anu ngarangeuy meni aya kana limana. Kabehna ge geus arasak malah manu hiji mah geus aya tapak digorogot ku lalai. Ceter jurus sindreuk guluduk dipetakeun. Saranggeuy buah limus anu diarah ku Sanjaya tu langsung ragrag sakabehna ge. Sanjaya gancang ngolebat pikeun nyanggap buah anu ragrag. Lebar lamun tepi ka ragrag kana batu atawa kana taneuh garing anu teuas, bisa-bisa buah teh moal ka pulung, moal ka dahar da pastina barerencar. Atuh gancang Sanjaya diuk deui dina hiji tak catang tangkal. Buah limus anu arasak teh kaambeuh seungit. Atuh Sanjaya gancang ngadahar buah limus, bakat ku lapar sakoteap ge limus teh geus beak. Didahar ku Sanjaya.
Awak Sanjaya karasa seger tanagana pulih deui. Ah, lumayan oge li muslim masiki yeuh, arasa kabeh deui meni aramis kieu. Warga oge yeuh beuteung aing. Karak ge Sanjaya terek cangkat tina diukna ngadadak tina rurungkunan anu dauna rarubak urut nyusupna si kalenci kaluar saurang wanoja geulis. Si wanoja teh bukna panjang beungeutna geulis pisan kulitna koneng umbyang. Atuh Sanjaya olohok bengong ningali aya wanoja di tengah leuweung. Wanoja geulis anu ngadadak kaluar tina rungkun urut ngarelesna si kalenci leuweung. Aing teh asana nitah si kalenci teh ngageroan aja gatawa banteng. Kunaon anu kaluar kalakah wanoja geulis? Sigana eta kalenci teh teu bisa ngabedakeun meureun mana ajag mana banteng atawa mana wanoja geulis. Ah, dasar kelenci bodoh. Cek Sanjaya ngagerentes sorangan dina jero batina. Si wanoja teh paromana kawas nu bingung jeung regeng. Sarta siga nu keur neneangan jalma tawa sato borowana. Manena culang cileung tuluy neuteup ka aras jawara pedang dewa. Sanjaya beuki olohok sabab si wanoja teh make papakean warna beureum ngora anu palebah dadana rada rubak. Kabuka tepi kabeulahan dadana teh jelas katembong. Ieu teh mangrupakeun tangtangan gogoda pikeun saurang lalaki. Sanjaya gancang gogodeg tuluy ngatur napasna sangka nafsu kalalakianna teu kahudang ku pamandangan endah anu nyantong aya di hareupeunana. Nahan jente jelmaan kelenci anu tadi ditewa ku kuring sarta dilepaskeun deui nyai. Cek Sanjaya tumanya bari seuri ramah naker ka si wanoja. Si wanoja kalakah katempo regeng manehna teu ngawalon tapi kalah mundur salengkah. Sanjaya ngarasa heran kana sikepna si wanoja. Jung atuh Sanjaya teh nangtung sarta ngalengkah ngadeukeutan ka arah si wanoja. Si wanoja kalakah ngagajleng mundur, serat bae manehna teu ngalugas pedangna anu dijieun tina logam kuningan. Sanjaya atuh kapaksa ngeureunkeun lengkahna. Si wanoja kalakah masang kuda-kuda, kawas anu geus siap-siap pikeun narajah ka arah Sanjaya. Ngagunakeun pedang kuninganna. Panonna anu herang kawas kelenci teh anu tadi ditewa ku Sanjaya, bibirna anu leutik ge teu nyarita sakecap ge. Dina kayan kitu, kurunyung ti rungkun belah kenca aya nu ngurunyung kaluar. Saurang awewe deui geulis keneh, saurang awewe anu geus tengah tuwuh. Make samping jangkung lereng, make kabaya beureum. Leungeun kencana ngelek boboko, sedengkeun leungeun katuhu namanya klanyir anu disuhun dina luhur sirahna. Eleh, ieu panggih teh pasti weh keur duaan jeung wanoja geulis. Aing mah cemokur ieu cemokur kasep yeuh bibit teh dak kieu-kieu ge. Heuh, masih normal, masih naksir kana kasep teh. Aduh, aing mah pohara ieu saingan mani ngabadeg. Lain hiji dua, iya mah, pokoknya mah ngantai, ngantri, kasih kasep mah. Iya, nyai, kasep ya, mending ngawagi jarajan heula. Da waktos na geto seep, tah ibi nyandak iya, hanet kene, tah awu, amis raos kareut, gira, raos iya. Matak dedeyen, pokoknya mah awu ibi mah tah iya, kukurawu alias urap jagung, gurih raos matak warag. Sok mangga, dede. Ah, kabeneran, bi. Kuring teh keur lapar keneh ye. Sok ladangan awugna. 10 pincuk. Teuing si nyai mah hayang sabaraha pincuk. Pohara pamiarsanya.
Kuno rojol Nabi Sarwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu pamirsa. Tur nuhunnya. Kuno rojol Nabi Sarwiti urang cekapkeun heula pamirsa nya dongengna dugi ka dieu. Lalampahan Sanjaya dina lalakon Satria Langlang Jagat bagian anu ka-85. Kumaha terasan ieu carios hantosan we di bagian anu salajengna. Cak urang teundeun heula dihandeuleum sieum geus sampeureun urang tuna dihanjuang siang sana laeun. Urang patepang dangu deui enjing pamit aya halangan harungan nya. Ayeuna mah akina bade mosan heula anu tos lebet. Di bagian anu kamari ka-84 aya saha wae urang bukan heula nya. Aya Teteh Nuraini Silpina Dewi anu ti den pasar Baliteuna nya. Alhamdulillah hadir aki mugi aki sehat ras saya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala amin amin ya rabbal alamin amin atur nuhun. Kang Komarde di Sumedang assalamualaikum waalaikumsalam sampurasun rampes mugi aki oge mancumannya daramang sadayana. Sumedang ajurilat nyakseni Sanjaya ka-84. Rincik rincang jalan lega reka baros. Sidik pisan Sanjaya keur padangantos. Rincik rincang pipiti katinggang bedug. Sidik pisan Bisarwiti tukang abug. Pipiti katinggang bedug ninggang lahang dina lodong. Bisarwiti tukang abug kadang-kadang sok ngarewong. Pipiti katinggang bedug gigih atah pesek sukun. Bisarwiti tukang awug panggih mah harek dilahun. Rincik rincang rungkad sayang jorela cle pohara gedebut cenah deuh pokona mah hebatlah ngayeuh wae ieu mah mantun ras ya, jawara pantun maut. Kang Yana Suryana mancoki sehat kanggo aki sakeluarga tur nuhun urang Cibaduyut hadir teras sareng aki. Tedini Martini ti soreang oge hadir aya aki Juli anu hadir ti Palih Tasik. Kang Badaria Kemuning, assalamualaikum salam kumaha kita mang alhamdulillah. Waalaikumsalam alhamdulillah. Saya Badaria Kemuning mancur rasa tur nuhun. Watata Sumitra alias Watasik hadir bari ngajempolan rasa tur nuhun pisan wa. Hadirna jempolna nyarengan rasnya ti Limus Nunggal Bogor. Satrasna aya Kang FRP 76. Tarung Sanjaya lawan Rangka Cula puas ngupingkeun anaki Kang para mancomania. Janten emut waktu ngelehkeun karang wasi soalna ngelehkeun anak kata baki. Janten penasaran kumaha pamustungan anak ngalawan si generwo cag ahanca. Ayaki pantun ti KBB alias Kabupaten Bandung Baratnya aki ngiringan ngadapa ngampar sama kabuyutan. Mangga aki pantun. Cilampeni Majalaya ka Banjaran ka Cisewu aki nyakseni Sanjaya guarana makin seru. Balanja ka Pasar Serang merekat kulit lumpia mugia Kang Komar Damang mugi sehat tur waluya amin hatur nuhunnya deh para pantuner. Pamugi pangersa aki disehatkeun sareng aya dina kajembaran sagala rupina amin waluya pangersa aki waluya tepasuna waluya aki pantun sadayana oge nya para mancomania waluya amin. Aya Kang Asep Rahmat Almiatos Meradiki dongeng siap hadir ki waluya dongeng Sunda waluya Kang Dedi Wiguna ge manco ge Ipa Azza siap manco saunatra saya Bagus Setiawan di jadi handap waalaikumsalam rampes ki siap Mas Setia manco tras hidup Sanjaya hadeuh kari ngalawan dua deui nya ki kasaktian anu saimbang jeung Sanjaya hore tambih rame sehat salawasna Kang Waki sakeluarga prung hatur nuhun Bagus nyarangan aki tras. Kang Undaka Panyawangan oge hadir di Jakarta. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rampes ki anu pisalam netos medadei Sanjayana mugi sadayana daramang ginulur rahayu berkah salamet lancar urusan para rejeki nu mangpaat dunya akhirat tiasa angkat haji umroh amin. Amin ya robbal alamin. Kang Ade Sukarna di Bandungna oge hadir ki mantap pisan hatur nuhun. Kang Warsa Sutisna ge soreangna aya manco deui ah biasa ngupingkeun dongeng we abdi mah cenah. Dongeng Sunda kamemet urang sadayana mudah-mudahan aki disehatkeun satrasna sora tu cikopina prung ah prung hatur nuhun.
Taisara delit satya satu salamina turnun pisan gitu oge teh wiwin-wiwin di palihan Subang Taiwan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Subang hadir satrasna kianu piski wilujengwengi. Wilujengwengi sami-sami teteh. Aya Kang Abi Tatan, waalaikumsalam. Purwakarta mancur teras kia turnuhun tos medar di pamugi aki sakulawargi aya salawasna dina lindungan Allah Subhanahu wa taala kitu deui kulawargina. Amin ya robbal alamin. Kang Asep Sepulo mancur teras di Asep Per Cimahi, mohon atur nuhun. Tehan itu pare oge calik teras nya jojodogna ya carga di Karawangna hadir manco mugi aki nasing sehat amin Kang Jaya Sumpena di Jakarta Timur ge manco teras. Waalaikumsalam rampes mugi aki sakeluarga sinareng manco mani aya dina kawilujengan sehat walafiat disiarkeun rezeki anu halal sareng barokah. Dikabulkeun oge sagala pinajana waluya dongeng Sunda waluya ki Sunda waluya. Kang Rahmat Hidayat siap hadir aki nasing sehat amin. Kang Andi Suryaman di Karawang manco deui ki buah sawo buah duren dongeng kidagar makin keren. Aduh hateu nuhun. Aya Ariel Tisen manco damang ki alhamdulillah seurisina ki amin Bojong Soang Bandung hateu nuhun samulihna. Kang Wawan Setiawan hadir manco ki hateu nuhun mugia aki pun deui para mustami aya dina kabarokahan amin amin ya rabbal alamin sami-sami. Kang Etobri manco mania sajati di palihan Pasuruan hadir kisumun wilujeng tugas pilih nuju tugasnya Kang Etobri. Tehenji di mana lawangi Paneglang Banten teh hadir teras Kang Rastim Hazim moga sampurasun rampes. Lanjut ki Jawara Awug Sakti Cager mantul ki mugia aki sakulargi sareng sadaya manco mania sehat waluya sapapaosna amin. Kang Nugraha Bewok di Pali Serang waalaikumsalam rampes aki siap manco ki mugia aki sakulargi sehat walafiat. Satrasna amin. Kang Amin Aminuddin di Garut oge hatur nuhun. Diwongkon aki aman sentosa ki mudah-mudahannya. Mohon amin. Kang Dimas RRK di Garut oge hadir. Teras Kang Agus Somantri di Garut di Norojo seueur ye Garut ye. Kang Asep Kurniawan siap manco ti caringin padalarang KBB mugi akin cing sehat salawasna amin. Telinda Imut di Palihan Bandung oge manco teras Kang Topik Abadi sami di Palihan Kirconnya sarehat sadayana amin. Kang Asep Sherman di Bekasi hadir manco hatur nuhun satria langlang jagat nama dardi mugi aki aya dina kawilingan sareng kawulian amin sami-saminya. Tendra Nabadanin raskeun Hanca Sanjaya sauna oge kitu oge teteh tami malihat di palihan Ciamisna. Kang Pari Demipah oge di Majalaya nya waalaikumsalam alhamdulillah tepang dangu deui mugi aki saparakan caya dina sehat walafiat amin hatur nuhun amin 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 ya robbal alamin. Kang Anang Brahma, waalaikumsalam kirampe salam di atas mendardi tengah dangu sadinten ge meni asa sataun saurna bulak-balik we ningalan HP ayeuna teh kitos damang deui brai prung ah Jatinangor manco salawasna sumuhun amin. Mamah Andri Maulana Karawang alhamdulillah dukar hadir manco ki sapertos bihari wilujeng sonten wilujeng wengi mamah palih dieu mah nya hatur nuhun amin ya rabbal alamin. Aya Kang Maman Sibalaga Dona alhamdulillah kuningan handapeun ciremay sauna hadir ngiring manco dongeng naki mangga-mangga. Kang Setia Budi manco bari nyuruput kopi sabertos biasa. Kang Ali Bunyamin alhamdulillah manco prung. Om Engko stiker kop teh manco di Raja Pola heulaki. Nuju di Raja Pola mangga. Kang Prabu Arjuna hadir manco Sanjaya teh Kang Iman Mail. Alhamdulillah sauna manco deui mugi sing enggal damang akina meh tiasa medar teras amin. Aya Kang Asep Sepulo ti Cibuntu hadir manco mugi aki sakulargi sareng manco mania sadaya dina ginanjar kawilujengan. Amin ya rabbal alamin. Teh Linda Belia oge wilujeng wengi manco akiku sumuhun mangga teteh dokter. Pamirsa sadayana sakitu heula anu tiasa kapihatur akina amit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios jaga hanca.